Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngawaler salam simbenghar. Narikan aya kana kabeungaran. Sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nu ngawaler salam mudah-mudahan masuk surga, amin. Amin ya Allah. Ibu-ibu nu teu ngawaler salam salakina sing kawin deui. Nah anu amina bapak-bapak. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sadaqallahul 'azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati dan yang saya muliakan Ketua Yayasan Bina Insan Yayasan Anak Bangsa Cahaya Anak Bangsa. Yang saya hormati dan saya muliakan pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Jihad. Yang saya hormati, saya muliakan Ketua MUI Desa Baru Mekar. Yang saya hormati dan saya muliakan tokoh masyarakat, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, ustadz-ustadzah, sadaya santriwan dan santriwati, juga ibu-ibu, bapak-bapak, warga masyarakat lingkungan Pondok Pesantren Miftahul Jihad. Mudah-mudahan sadayana aya dina rahmat kalih maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Sadaya puja puji sinareng rasa syukur disanggakeun ka zat Allah anu Maha Ghafur. Allah Subhanahu wa taala nu parantos nyiptakeun abdi-abdina kanggo mengabdi ka zat ilahi rabbi. Allah Subhanahu wa taala nu parantos ngalungsurkeun rupi-rupi nikmat ka urang sadaya. Utamina nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat masih dipaparinan sisa usia dugi ka enjing-enjing anu ayeuna. Mudah-mudahan sisa usia urang sadayana tiasa dimanfaatkeun kanggo bekal ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia sadayana dipanjangkeun yuswa ku Allah, amin. Mugia sadayana istiqomah ibadah ka Allah, amin. Mugia sadayana tiasa syukur kana nikmat anu parantos dipaparinkeun ka urang sadayana. Mugia ditambih-tambih nikmatna ku Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya Rabbal. Salawat sinareng salam mugia seralamina dilimpah curahkeun ka junjunan alam, revolusi Islam, profesor termasyhur yang telah memisahkan mana teh kotak mana teh botol cai herang can aya.
mana meja belajar dan mana meja perjudian. Nu parantos nyandak ka urang sadaya ti zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah, ti jalan gelap gulita menuju jalan terang benderang. Anu kufur jadi bersyukur, anu musyrik jadi tauhid, anu biadab jadi beradab, anu koret jadi bagerang. Aya anu koret, urang dia aya anu koret bu, nu belah mana diuk? Hadir itu bu. Daya aya nu ngaku aing ge nyaho. Anu ngedul jadi daekan amin, anu koret jadi bagerang. Mudah-mudahan orang sadayana kaangkan umatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, ka sadaya tabi'in, dugi ka urang sadayana, mugia urang sadayana keng syafaat ti mantena jaga di yaumul kiamah. Mudah-mudahan kumpul ngariung urang sadayana di haflah mubarakah, parat dugi ka akhirat urang sadayana sasarengan berkumpul di surga Allah Subhanahu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dina kesempatan anu berbahagia ini, alhamdulillah acara haul yang ke-8 Bapak almarhum Bapak Abdul Muiz, alhamdulillah haul ke-8 tahun ya. Mugia mantena mulihna ka rahmatullah, nyanak iman nyanak Islam. Mudah-mudahan mantena di alam kuburna digulunturan rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mantena ditempatkan di tempat anu difikari do Allah Subhanahu wa taala, raudatun min riyadil jannah, taman-taman surga Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nas'alukal ijabah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan anu sumping kadieu dina raraga acara imtihan kali wisuda oge haul, mudah-mudahan nu ti bumina nuju seueur masalah, stres, galau, gundah gulana, seueur kabingung, mudah-mudahan masalahna diselesaikan ku Allah, amin. Anu ti bumina maksakeun ka dieu padahal menuju ka raos nyeri cangkeng, nyeri bitis, nyeri mastaka, nyeri tonggong, mudah-mudahan nu teu dararamang sing didamangkeun ku Allah, amin. Oke, mudah-mudahan sadayana anu garalu sametan sing lalunas mun dibayar. Oke, mudah-mudahan para putra putri putu urang sadayana anu aya dina kancah pendidikan di sekolah di pesantren, mudah-mudahan sadaya pula para putra putri urang sadayana sing janten murang kali saleh kali salehah, sing janten murang kali anu berguna bagi agama sinareng bangsa. Mudah-mudahan jadi generasi Pak Abdul Muiz selanjutnya. Mudah-mudahan menjadi pejuang-pejuang, menjadi orang-orang yang mampu berjihad untuk membela agama Islam, nanjerkeun agama Islam, teruskeun perjuangan-perjuangan almarhum Bapak Abdul Muiz, amin. Mudah-mudahan para putra putri ibu sadayana anu ayeuna bari di wisuda, mudah-mudahan sing janten hafiz dan hafizah, anu teu acan di wisuda oge mudah-mudahan semangat menghafal Al-Qur'an, sing janten hafiz dan hafizah, keluarga orang sadayana, kulawargina sing janten keluarga ahli Al-Qur'an, amin. Ya Allah ya Rabbal ibu-ibu sadayana neda hapuntena suanten nuju serak wae tiap kadinya tahun kamari serak margi wengi sami diabdi wengi Jumaah, dinten Kemis wengi Jumaah dugi ka wengi tadi tabu 1 sampai beres acara sami imtihan wisuda oge tablik akbar. Jadi 2 tilu wengi 2 dinten diabdi di Darul Mukminin.
teu acan kulem ya teh rada tunuh pantes nama ada cai kopi lain susu gitu. Alhamdulillah hakikat kudrat Allah Subhanahu wa taala abdi biasa sumping dina kesempatan nu ayeuna sok sanaos salaras nama Kang Jihad abdi teh dina dinten ayeuna kedah nama ka Bekasi mung ku abdi emut-emut rek naon ka Bekasi dawuh nongonang mending ka dieu nu tos puguh. Alhamdulillah. Para hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Waktu perantos nyerele tos jam 11 janten abdi moal lami-lami kirang langkung 30 menit margi saatos ieu masih kena aya prosesi acara prosesi wisuda. Wios teu lami Bu? Hoyong lami atan api. Dugi ka asar siap. Dugi ka magrib siap. Ngonang apa ngontrak? Ibu-ibu, 3 saja yang akan saya sampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini. Seberiji Bu? Seberiji ya teh? Nyebut 3 itu tilu. Kumaha? Seberiji Bu? Tilu. Acara imtihan, haflah imtihan, wisuda saya sampaikan 3 poin saja titip kamu ibu sadaya. Apalagi kondisi zaman yang sangat luar biasa pada kesempatan ini perlu kita menekankan dan menguatkan 3 poin saja. Yang pertama, islahul aqidah. Nu kahiji naon? Islahul aqidah. Luluskan perjalanan akidah kita, terutama anak-anak kita. Di zaman era globalisasi yang sangat luar biasa ini, maka perlu ditanamkan kekuatan akidah, kuatul akidah. Anak cucu kita dikuatkan akidahna, sing terangan ke Allah, sing terangan ke Rasulullah. Halo, ibu yakin ayana Allah? Betul? Buktina ayana Allah? Ayah dada melanana dina kitab Tijan wujudu hadihil makhlukati. Ayana ieu pirang-pirang makhluk ngabuktikeun ayana saha? Allah. Tapi ketika Bapak Ibu sekalian atau anak-anak mahasiswa, terutama anak-anak mahasiswa kuliah jurusan filsafat, ketika kita debat dengan orang-orang Kristen, Anda agama Islam? Iya. Kenapa Anda yakin adanya Allah? Karena ada ciptaannya. Orang Kristen malikan, bagaimana kalau tidak ada ciptaannya? Allah ada enggak? Itu malikan Bu. Karena mereka pakai logika, pakai akal, tidak pakai iman. Dibalikkan. Sok beri naros ka ibu. Yakin ayana Allah. Karena ayana naona dada melanana. Kumaha lamun teu aya dada melana Allah aya henteu. Terus kumaha ngabuktikeun? Teu dengah ulang. Kumaha ngawalarna Bu? Halo. Jadi ku orang Kristen anu pakai logika, ketika mahasiswa yang tidak punya dasar agama, jurusan filsafat itu sangat luar biasa. Dibalikkan, ketika anak tidak punya dasar agama, bagaimana ngajawabnya? Nyamual aya Allah atuh ari teu aya ciptaan mah. Anu akhirnya jadi naon bahaya meleset akidahna. Padahal ngawalarna gampang. Ketika ada yang bertanya bagaimana adanya Allah karena ada ciptaannya, kumaha lamun teu aya ciptaanna? Moal aya nu naroskeun, lamun teu aya anu diciptakeun. Buktina urang aya, berarti aya saha? Lamun teu aya urang aya nu naroskeun moal. Gitu. Harus Bu, Anda ada berarti Anda adalah ciptaan. Itu ka Kristen balikeun deui pakai akal. Eta Bu. Malah yang nanyakeun. Ibu osok menalkin Allah ka murang kali. Kumaha? Sing pugu.
Di sekolah agama mah dinyanyikan ke budak. Ari ako ibna iman eta ayat. Terus 20 anu wajib, 20 anu muha, hiji nu wenang di Allah jadi jumlah, opat nu wajib di Rasul, opat nu muha, hiji nu wenang di Rasul jadi jumlah salapan, jadi jumlah apalen barudak eta teh. Tapi ibu kantos teu mraktekeun ngenalkeun Allah dina kahirupan sehari-hari anak urang ka Allah. Da gampil Bu. Bieu sambil ngadeg. Contoh kieu lah. Kieu askor sini. Bu, misal ibu ka pengker bumi lah di dieu mah gampil nerangkeun anak-anak kita ka Allah, ngenalkeun Allah ka anak-anak urang sadayana gampil seueur bubuahan. Contoh lah kieu sederhana. Ibu misal di samping bumi bapak ibu aya buah gedang jeung aya buah cabe. Gedang rasana naon? Cabe ada. Saur ibu teh Ujang ieu naon? Cabe mama. Dipipit ku ibu teh cabe teh. Datos beureum. Ujang gegel. Digegel ku budak. Mama geuning naon? Lada. Nangis eta urang kali ngegel naon? Cabe. Tos kitu ibu teh enggal mipit naon? Gedang dipesek eta gedang datos asak. Ujang ieu tuang, dituang eta gedang rasana naon? Amis. Saur ibu Ujang ieu cabe jeung gedang dipelak dina taneuh anu ieu ngareneng dipelakna ge. Cabe jeung gedang teh. Tapi kunaon ieu cabe jadi lada, gedang jadi amis? Cik kira-kira ieu cabe jeung gedang diamiskeun diladakeun ku saha? Kantos kitu Bu? Apalna teh lada we jeung naon? Minimal kitu sederhana Bu. Nerangkeun ngomong kali sering dikenalkan anak kita kepada lungsur hujan. Ujang ieu hujan dilungsurkeun ku saha? Ujang ari Ujang tiasa ningali ku saha? Urang tiasa nguping ku saha? Bapak ibu sumping ka dieu ku saha? Ku saha diwaler atuh Bu? Sing yakin jeung nu mamang ge. Abdi lepat. Bapak ibu ka dieu sumping yakin ku Allah? Atau karena gaduh sampean? Hah? Hade. Bukan karena kita punya kaki atau punya mata atau gaduh kuping ngupingkeun ayeuna pangosan sanes Bu. Andai kata ibu bapak ka dia karena gaduh sampean, begitu banyak warga singkup anu gaduh sampean tapi teu nepi ka dieu. Leres teh? Keprok atau sing leres mun tilu siki. Mun keprok-keprok sadaya mun moal-moal. Halo. Bukan ngandelin kaki Bu seueur. Nu gardu sampean mah teu dugi ka dieu mah dugina ka sawah ka kebon. Leres teu? Jadi ibu bapak hadirin sadaya santri nu hadir ieu teh pilihan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nu mawi mudah-mudahan kempeng ngariung urang sadayana sumping kana haplak mubarakah majelis taklim ieu mudah-mudahan parat dugi ke akhirat urang ngariung di surga Allah. Amin. Hiji mengenalkan anak-anak kita kepada Allah sing kuat akidah. Kenapa kita harus kuat akidah? Punten di zaman era globalisasi saat ini banyak orang yang ingin menghancurkan umat Islam, orang yang ingin mengkristenisasikan umat Islam dengan berbagai macam cara. Orang-orang yang tidak senang dengan umat Islam ingin menghancurkan umat Islam. Yang pertama, umat Islam saat ini sedang diserang, terutama generasi agama dan generasi bangsa. Punten, bagaimana nasib agama dan bangsa 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun yang akan datang tergantung anak cucu ibu sekalian, tergantung santriwan dan santriwati nu hadir ayeuna. Baik dan buruk tolak ukur bangsa dan agama masa depan tergantung anak cucu kita. Betul. Hati-hati saat ini umat Islam. Yang pertama sedang diserang kita, umat Islam sedang dibodohkan. Naon cenah Bu? Karaos teh kamari pandemi 2 tahun 3 tahun. Teu puguh pendidikannya.
murid abdi paun asup 5 tahun ke tahun teh keluar genep tahun can bisa maca can bisa nulis da daftar jeung perpisahan unggul daftar usia 45 tahun perpisahan 4 tahun perpisahan usia genep tahun diajarna di bumi diajar naon nyawa HP mata keluar paun teh can bisa maca can bisa nulis bahkan kelas 4 SD 2 tahun pandemi terang-terang kenging ijazah usia kelas 6 laras bu di SMP kelas 2 pandemi kelas 1 lebak pandemi 2 tahunnya kelas 3 keluar kenging naon bagaimana itu nasibnya jadi Indonesia setelah pandemi ini Indonesia di saat pandemi Indonesia sedang krisis pendidikan 2 tahun selama pandemi Indonesia krisis pendidikan. Ketika krisis pendidikan bisa krisis akidah. Betul. Maka yang kedua karena pendidikannya lemah, akidahnya lemah. Yang kedua, orang yang tidak senang dengan umat Islam sedang dimiskinkan. Naon cenah? Berarti nu kadua umat Islam setelah dibodohkan lalu dimiskinkan. Di saat pandemi umat Islam 2 tahun Indonesia sedang krisis ekonomi. Betul bu? Karaos teh krisis ekonomi nuju sesah ayeuna nya artos leres bu. Oh ya Allah. Matak di Tasikmalaya anu suamina kamari di PHK ayeuna teh acan keing damelan seueur istri anu ngaju ka pengadilan hoyong cerai matak di Tasikmalaya seueur jahe duka di dieu. Halo, krisis ekonomi, krisis pendidikan, krisis karena dibodohkan, dimiskinkan. Yang ketiga, karena sudah dibodohkan, dimiskinkan, krisis akidah, krisis pendidikan, krisis ekonomi. Maka yang ketiga, umat Islam diserang dengan berbagai macam cara. Yang ketiga adalah dipecah belah umat Islam. Rawas teh ayeuna umat Islam seueur para sehat. Dina TV nu para sehat teh saha? Umat Islam. Tuding ini ya Allah, bingung bagaimana. Sok bararingung abdi mah ngemutna ayeuna seueur keneh ulama, aya keneh urang, tos para rasehat kieu umat Islam terpecah, terkotak-kotak, tergolong-golongkan. Bagaimana ketika kita sudah tidak ada? Mampu teu anak cucu urang menghadapi situasi dan kondisi seperti ini? Allah, mungkin di kampung atau pertos sekarang, tapi di kota sangat luar biasa. Anu kaopat, umat Islam sedang diserang, anak-anak kita dijauhkan dari pedoman hidupnya adalah Al-Quran. Di kampung mah teu karaos bu, da masih kene katangani, coba di kota bu. Ya Allah, luar biasa. Anak-anak sekarang bukan sibuk dengan Al-Quran, tapi sibuknya dengan apa? HP. Duka di kampung juga nama sarua da abdi keur ngaji nyawa HP katinggal itu. Eta teh cacak nih keur tablik akbar kom keur naon? Halo. Teraskeun. Moal capek. Moal ibu mah dihanap. Lu capek mah di mana, Bu? Jadi kalau kita merasa dijauhkan dari pedoman hidup Al-Quran, maka yang kedua, islahu tarbiyah. Nu kadua naon? Nu kahiji lainnya naon? Tapi kena islahul akidah teh aya anakannya tadi teh. Ayeuna islahu luluskan pendidikan. Kalau merasa anak-anak kita sedang dijauhkan dari Al-Quran, berarti anak-anak kita luluskan pendidikannya. Anak-anak kita titipkan ke lembaga pendidikan Al-Quran. Ibu bapak tidak salah ketika bapak ibu sekalian nitipkan murang kalina KRTQ atau Pondok Pesantren Miftahul Jihad. Karena abdi memverifikasi RTQ Miftahul Jihad tiasa keluar izin operasionalna. Direkomendasi ku abdi dikeluarkan ku Kementerian Agama Kabupaten Tasikmalaya. Pada saat itu abdi di dina masih kena tulisanna atau ayat
Ketua FHQ Kabupaten Tasikmalaya. Ieu yakin sepanduk tahun kamari. Halo. Jadi RTQ Miftahul Jihad itu terus terdaftar di Kementerian Agama. Tadi didugikan Bapak Kiai Haji Harun Ar-Rasyid, beliau adalah selaku pimpinan PD Pontren yang mewadahi pondok pesantren Dinia, RTQ, TKA, TPA adalah Bapak Kiai Haji Harun Ar-Rasyid. Beliau yang mengeluarkan yang memverifikasi sinyalan forum Hufadzil Al-Quran. Alhamdulillah. Terus kakuping kurang sadayana, ibu bapak tidak salah menitipkan murang kalina ka dieu. Kakuping kurang tadi aya nu sataun 1 juz, aya nu sataun 2 juz, bahkan ada yang 1 tahun 4 juz. Ibu mah dugi ka ayeuna atau sabaraha juz, Bu? Halo. Alhamdulillah Ustaz cenah 3 juz strawberry, jus alpukat, jeung jus naon. Jus naga. Halo. Siap Bu nitipkan murang kalina ka RTQ Miftahul Jihad, siap? Atau satana di dia murang kali ibu? Jangan sampai lembaga ada di Miftahul Jihad, ibu murang kalina dipasantrenkeun ka nu tebih. Anu tebih ka dieu bingah abdi anu di Cipasung, padahal di Cipasung aya naon? Pondok pesantren. Aya anu ti Bubujung. Alhamdulillah sering abdi ka Bubujung isi pangaosan di daerah Bubujung. Naon kita namina teh Cipatujah. Aya anu ti Bubujung tebi-tebi padahal ditugi ayanya. Hartosna naon? Yang jauh saja ke sini, jangan sampai yang dekat malah halo. Kenapa kita ingin menitipkan anak kita ke lembaga pendidikan Al-Qur'an? Supados urang sadayana janten ahli Al-Qur'an. Hoyong janten ahli Al-Qur'an, Bu, Pak. Kunaon hoyong janten ahli Al-Qur'an? Karena ahli Al-Qur'an itu adalah keluarga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana hadisnya? Innalillahi aya nu maot eta mah. Apana wa inna ilaihi raji'un. Tarik salah deh. Halo. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi ahlina minan nas." Qalu man hum ya Rasulullah? Qala ahlul Qur'an hum ahlullah wa khassatuh. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai keluarga di dunia ini dari golongan manusia. Sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah? Siapakah itu ya Rasulullah? Qala ahlul Qur'an hum ahlullah wa khas. Keluarga Allah dari golongan manusia anu aya di dunia ieu teh nyaeta ahli Al-Qur'an. Ustaz, ahli Al-Qur'an teh saha? Nah anu tos hafal 30 juz atau para ulama nu paham tafsirnya, asbabun nuzulnya, atau mereka yang mampu mengamalkan isi daripada Al-Qur'an. Maka ulama membagi 4 kelompok, 4 golongan yang termasuk daripada keluarga Allah yang jadi orang-orang ahli Al-Qur'an. Aya 4 golongan. Hiji ahli qiraah. Hiji naon, Bu? Qara'a yaqra'u qira'ah. Ahli membaca Al-Qur'an walaupun macana kakalektogan jika jalan kasingkut. Untung abdi teh kurang bobo tabu satu. Jadi tetuluh sabab naon? Jalanna luar binasa. Bergoyang. Tapi alhamdulillah ini menjadi salah satu asbab bisa zikir kepada Allah karena jalana takkeun Kang Oleh teh hidang dosa mesir naon. Menak jalan tanyakan Allahu Akbar. Menak jalan mudun subhanallah. Menak jalan bulak belok la haula quwata illa. Cukup pantai Dagor tadi tadi anak tengah-tengah tadi gunung tengahna. Innalillahi
ningali parawan kakara naon gitu bari carang pas menakan jalan sae alhamdulillah tapi aneh naik saena ti ditu pas nepikeun luar biasa jadi jalan ka dieu mah jadi asbab di zikir mudah-mudahan tahun ayun tiasa ka dieu deui tos sae jalanan amin yakin Kang Oleh tiasa memperjuangkan amin saur tadi oke Kang Oleh mah tipisnya aktifnya tapi salirana mah agung jabat tereh rayagung halo mudah-mudahan ya Pak Ketua Yayasan temen rencangan di PMI Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia abdi nuju di Cipasung di CDS sasarangan gapleh gapele jadi terang lah terang beureum abdi terang gelapna abdi Kang Oleh terangeun status abdi baheula sok gapleh sarua mudah-mudahan Kang Oleh sing panjang yuswa amin tambih rezekina amin tambih istrina amin halo jadi ahli Al-Quran nu kahiji ahli kiro walaupun macana terbata-bata teh naon Bu tataleg togan teu puguh panjang pondokna wios Bu da memang katiasa nemung sakitu leres Bu tataleg togan teu puguh panjang pondok tapi ibu teh istiqomah Bu istiqomah macana istiqomah ngaosna ka masjid mingonan nu teu tiasa taros halo pinuh mana mingonan sareng ayeuna pangosan mingonan di naon dia pinuh ayeuna naon bentena Bu waler aya konsumsi terus kabagi snack kacan alhamdulillah Bu ngaos Al-Quran sadinten sawangi teu kenging kirang sak juz teu kenging kirang ti sasasi teh sabaraha dinten 30 Quran teh sabaraha juz berarti sadinten sak juz harus Bu satahun sabaraha kali tamat 12 pertarosanana ti sawal kamari nepi ka ayeuna tos sabaraha kali tamatan ongko hoyong janten ahli Al-Quran ya Allah ayeuna tos 3 sasi ti sawal teu tamat-tamat ari Ramadan kamari taramat ngaos Quran tamat henteu deui nya bulan Ramadan wae teu tamat komo deui selain bulan ya Allah la ilaha kudu rada di ruqyah Kang Eki Allahu Akbar Quran teh sabaraha sajudna sabaraha lamar 10 sadinten sawengi sabaraha waktu berarti sawaktu dua lamar setiap bada salat Bu istiqomah 2 lamar keun tataleg togan manu penting naonna istiqomah we baca 2 lamar setiap bada salat data taleg togan oke Bu kenging pahala wa yatata'u fihi wa huwa alaihi syaqullahu ajrani 2 pahalana ustad dari kitu mah teu mending keneh teu kalegtogan maca temeh pahalana saberiji salah eta dajang nu lancar mah haditsna beda deui man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalha la aqulu alif lam mim walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Barang siapa yang membaca Al-Quran 1 huruf, Allah memberikan 10 kebaikan. Lafaz alif lam mim itu pahalana sabaraha? 30 kebaikan. Upami tos naon? Tos lancar numawi sing lancar belajar ilmu tajwid, tahsin di masjid kakang jihad dia belajar Al-Quran
di abdi mah tiap pada subuh Bu aya taksin. Jadi tiap pada subuh teh ibu-ibu bapak-bapak berjamaah di masjid dugi ka kaluarna isyraq dugi ka waktosna isyraq calik di masjid belajar Al-Qur'an mapai salamar ewang. Tuh. Tak eta moal dosa maca Qur'ana sok sanaos lepat sabab nuju di tapi lamun ibu kieu nyebatna Ustad mak mah datara ka masjid di osok ngaos Qur'an mah punten ibu osok ngaos Qur'an di bumi tapi tara diwurukeun ka ajengan maca Qur'an salah bisa jadi dosa sabab Qur'an lepat huruf di awasna bisa robah kana maknana iyyaka na'budu sareng iyyaka na'budu tos benten maknana iyyaka ka Gusti wungkul na'budu abdi ibadah wa iyyaka sareng ka Gusti wungkul nasta'inu abdi nyuhunkeun pitulung tapi lamun ibu maca Quran tengah mau tasdid dina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kana matahari abdi ibadah kana matahari abdi nyuhunkeun pitulung jadi padahal hanya sebatas naon tasdid hati-hati lepat dengan tasdid bisa robah karena makna naon sababna tasdid teh biwajhin harfaini kaya aya huruf dua mata iyyaka kedah naon tasdid tuh apalagi robah karena hurufna bisa robah karena maknana numawi ibu ngaos Quran tatalek tugan tetep kedah diwurukeun samingon sakali sumping kana pangaos sok aya pengumuman di dia pangaosan dinten naon Jumaah ibu-ibu perhatosan sonten ieu pangaosan hayu urang dongkapan sabab ieu kewajiban aya nu kitu pengumuman di masjid aya di temalan gigireun masjid eta oge aing nyaho poe ieu pangajian tapi aing moal datang mun sia nu mamatahan eta mah keuleuh ka saha ibu keuleuh ka ajengan teh nyaah ka ajengan nyaah naon nyaah mere geuning gelo buat ieu ti dieu mimitina di tasikeun nyaah ka ajengan mah kedah kersa naon bungi ngirim tiap enjing ngirim beang 10 kilo ulah loba-loba nyaah kajengan ari ngirim tara ari segala rupa butuh usaha ku ajengan segala rupa ku ajengan nepi ka di abdi mah atuna dicentai hayam dina teras ku saha ku ajengan da nya atuh aya teh hayam dina teras datang si Udin rek sekolah agama lain dipicen di buludan awas tai hayam jual teh si Junaid sarua ditulisan aing ge nyaho ieu teh tai hayam anger dibiceuna ku saha ku ajengan sasapu masjid ku saha ku ajengan ngelap kaca ku ajengan ngepelna ku ajengan di kota nyaho di dieu mah duka sarua duka henteu kacidanya Allahu Akbar di kota mah kitu sagala rupa teh nepi ka adzan ngimaman sagala rupa nepi ka ngepel ge ku ajengan tapi tarananya kajengan tarananya kajengan ari geus maot hayang diurus ku saha kerja tarana ros kajengan teh tara ka masjid rajeun ngaliwat rek museup rek ka sawah ka gebon ngaliwat ka mana ka masjid cek masjid teh mang ka dieu atuh cai-cai cenah maot si mang eta nu tara ka masjid hayang disolatan di mana di masjid ka era cek masjid emang ari sia ti kamari ka mana wae ari geus maot hayang ka masjid coba dihareup ngagoler batur nangtung oge si eta mah heuh da pae ya Allah diibakan ku saha ku ajengan dibungkusan disolatan digotong ulah karunya gotong mayit kang jihad dikuburkan diperep ku saha Allah sagala rupa ku ajengan pok teh cenah nyaah tapi nyaah naon teu eling rukiah kang eki ya Allah sagala rupi teh peryogi putra ibu teu damang tengah wengi
nya hoyong damang doana ti saha tah jika ieu cai herang di kota mah teh paranti ngubaran nu sakalor jadi lamun ibu nyuguhan ajengan diseruakeun kanu aing mah cager Allah tengah wong ibim salabim ala kadabrak wah cager ya Allah cara ge ibu paranas tiris tengah wengi nyuhunkeun doa ka saha karena memang sugesti umat Islam air putih ini ketika kita diniatkan ini baik akan jadi baik ini air putih. Ya Allah nyuhunkeun ieu cai sing janten asbab syariat didamangkeun cara ge damang. Tapi lamun ieu cai ku ibu dicarekan di awan-awan ieu cai jadi awan. Sebab pernah ada suatu penelitian jangankan di masjid orang Kristen nyimpen cai 2 botol, hiji di masjid, nu hiji di gereja. Ternyata dua minggu kemudian anu di masjid mah ngagenclang herang, tapi nu di gereja mah pinuh kumer seueur kumanan. Ternyata diteliti air ini adalah makhluk hidup. Ketika kita mengatakan baik maka ini akan baik, ketika kita mengatakan jelek maka air sangat jelek. Kenapa orang sadayana umat Islam sok yakin ku cai nyuhunkeun doa ka saha? Ka ajengan. Oh sok nyuhunkeun doa ka ajengan. Tuh sok masihan naon? Cap nuhun aing ge nyaho. Tuh, putra ibu enjingna bade di sepitan nyuhunkeun doa ka saha? Ka ajengan. Putra ibu enjing bade ditikahkeun nyuhunkeun ka saha? Ka ajengan. Ku saha? Ku ajengan. Diserengkeun ku saha? Ku ajengan. Ditampi ku saha? Ku ajengan. Doana oge ku saha? Ku ajengan. Ibu hamil ku saha? Wah, ajengan. Rumaos gitu. Rumaosan si Oce. Fitnah gitu. Ya Allah. Ibu hamil dongkap ka saha? Ngalahirkeun? Ka bidan. Ada ulah kajengan deui kanggunya panggihan ngodok. Halo. Siap sumping kana pangaosan minggonan Bapak Ibu? Alah, kok setengah 12 Kang Iki? Ya bakarek hiji ahli qiraah, 2 ahli tilawah, talayat tilawah. Apa bedanya qiraah dengan tilawah? Secara makna dasarnya sama, tapi intinya berbeda. Qiraah hanya membaca, tidak dituntut paham isinya, tidak dituntut benar bacaannya. Tapi ahli tilawah harus benar di dalam membacanya, harus paham isinya. Itu mungkin golongannya para ustadz, para ajangan, para kiai. Nukatilu, keluarga Allah yang akan menjadi ahli keluarga Allah, ahli Al-Quran yang akan menjadi keluarga Allah. Nukatilu nyata para penghafal Al-Quran. Para penghafal Quran teh keluarga Allah, ahli Al-Quran. Nuka opat hiji deui. Nuka opat hiji deui tina islahu tarbiyah jabatan itu aya tilunya. Aduh, mah tamat mah. Halus milionan deui taun ke. Nuka tilu, nuka opat hiji ahli qiraah, 2 ahli tilawah, 3 para penghafal. Nuka opat ustad, ibu mah teu bisa maca Quran, teu apal alif bingkeng acan. Komo deui paham eusina, komo deui ahli tafsir, teu mah teu santren. Alif bingkeng teu apal, tafsirna teu apal, asbabun nuzulna teu apal. Komo deui ngapalkeun Quran. Maca kuliah ayyuhal kafirun ge teu kapang hitung-tungna balik deui. Takum binukumna duka ka mana leungit. Ya Allah. Tapi hoyong jadi ahli Al-Qur'an. Maka Bapak Ibu sekalian, ketika kita merasa diri belum mampu membaca Al-Quran dengan benar, belum mampu memahami isi daripada Al-Quran, belum mampu menghafal Al-Quran, ingin jadi ahli Al-Quran, ingin menjadi keluarga Allah, maka dukung program pendidikan pembibitan para penghafal Al-Quran. Ibu dukung lembaga Miftahul Jihad, maka ibu jadi ahli Al-Quran. Amin. Bisa jadi kepala desana, bisa jadi RT-na, RW-na, punduhna, tokoh masyarakat, warga masyarakat, orang tua santri, agniya, anu ngabangun ieu masjid, nu nyewa ieu panggung, nu nyewa ieu sound system, sadayana nu ngadukung program nu aya di lembaga Miftahul Jihad, ibu bapak bakal jadi ahli Al-Quran. Amin. Kenapa? Karena lembaga Miftahul Jihad akan melahirkan ahli Al-Quran. Maka siapapun yang mendukung program yang akan melahirkan
ahli Al-Quran akan digiring masuk surga jadi ahli Al-Quran. Amin. Da acara ieu ge moal sukses lamun didukung ku sadaya leres Bu. Sebab ieu teh sadayana ge ngangge artos, nyewa panggung nganggo naon. Artos sound system ge nyewa nganggo naon. Artos balanongan nganggo naon. Misalna nyewana nganggo artos sagala rupa ngangge artos. Upami teu didukung ku Bapak Ibu sekalian, bagaimana acara ini bisa sukses? Mudah-mudahan sadayana nu tos ngadukung acara ayeuna oge salajengna lembaga Miftahul Jihad sing janten ahli Al-Qur'an. Amin. Kenapa kita ingin jadi ahli Al-Qur'an? Diwalar ku dalil Al-Qur'an surah Fatir ayat 33. Jannatu adni yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabi wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Ahli Al-Qur'an akan disiapkan Allah jannatu adn, surga naon Bu? Surga adn. Tuh, akan dipakaikan mahkota, akan dipakaikan jubah, akan dipakaikan emas berlian, akan dipakaikan gelang. Bahkan anak yang akan masuk surga jaga di yaumul kiamah putra ibu anu ahli Al-Qur'an anu hafal Qur'an bade lebet kana surga. Saur santri Miftahul Jihad teh, ya Rob abdi unjukkan ya Rob, abdi alim lebet kana surga nyalira, abdi syariat lebet kana surga teh margi abdi jadi ahli Al-Qur'an, abdi ngapalkeun Qur'an di Miftahul Jihad. Mual mungkin abdi tiasa ngapalkeun di Miftahul Jihad lamun abdi teu didaftarkeun ku sepuh abdi hoyong lebet kana surga sareng ibu bapak abdi. Bapana di kanan, ibuna di kiri, bapak ibu lebet kana surga. Teu cekap ku bapak ibuna eta santri nu bade kana surga ya Rob, abdi teu cekap lebet kana surga sareng bapak ibu abdi sadaya, tapi abdi hoyong sareng guru-guru abdi, para ajengan, para ustad nu ngabimbingna diajak kana surga. Ya Rob, teu cekap abdi sareng guru abdi moal tiasa ngadiri, moal tiasa lebet kana surga, moal tiasa ngapalkeun lamun ieu Miftahul Jihad teh aya izin operasional lembaga tahfidna. Salah sawios izin operasional kedah ada yayasan. Ya Rob, abdi hoyong lebet kana surga sareng pengurus yayasanana. Ya Rob, abdi teh cukup lebet kana surga sareng pembina yayasan, sareng pengurus yayasan, sareng orang tua, sareng guru-guru, wa man salaha bersama orang-orang yang soleh. Bisa jadi agnia sedekah kaya lembaga, bisa jadi tokoh masyarakat termasuk wa man salaha min abaihim, orang tuanya, min azwajihim, kalau suami dengan istrinya, istri dengan suaminya, wa min dzurriyyatihim, termasuk keturunannya. Mata gaduh putra anak soleh ngapalkeun Quran bakal ngajak guruna, tetanggana, orang tuana, sahabatna, agniana, tokoh masyarakatna, suami istrina, keturunan anak bakal digiring masuk surga. Amin. Tuh, siap ngedukung RTQ Miftahul Jihad siang. Tuh peperini urang teh maca teu tiasa ngapalkeun komo, memahami oge komo atuh ngadukung we. Ngirim beal 10 kilo setiap dinten eta teh bagian daripada ngadu. Siap Bu. Mending rehe dibutkeun beal 10 kilo mah. Keun teu ku materi ku moral, dukungan ku naon Bu? Ku materi, dukungan ku tanagi, ku emutan, berbagai macam cara anu penting, acara-acara, kegiatan-kegiatan Miftahul Jihad jadi sukses. Amin. Terakhir 5 menit deui. Jadwalna dugi ka setengah 12 ya. Nah, nu terakhir islahul ibadah. Cenah Bu? Tidak cukup kuatna akidah, tidak cukup saena pendidikan, tapi sampurnakeun sing saena naonna ibadahnya. Apa artinya anak-anak santri ngapalkeun Quran? Apa artinya memahami kitab kuning? Andai kata ibadahna talangke. Da aya keneh atuh santri nu hafal 5 juz, salat subuhna jam 6. Berarti menghafal Qurannya baru di lisan, belum nyampe di apa? Di hati. Da aya keneh atuh santri nu tos hafal 10 juz, masih keneh bangkawarah kan jadi orang tua. Apa artinya adik-adik sekalian santri Miftahul Jihad?
Andai kata Anda hafal Quran 30 juz, setiap jam 3 malam tahajud 11 rakaat, setiap jam 8 salat duha 12 rakaat, setiap hari Anda bersedekah, setiap tahun Anda umrah, setiap hari Anda menghatamkan Quran. Andai kata Anda durhaka 10 tahun tidak nengok orang tuanya, Anda tidak sungkem terhadap kedua orang tuanya, menyakiti perasaan kedua orang tuanya, semua amal ibadah Anda ditolak oleh Allah. Na'udzubillahi min. Buat apa Anda mencari surga di luar sana? Sesungguhnya surga ada di rumahmu. Nyata surga ada di telapak kakimu. Anak-anak santri nitip islahul ibadah. Di antawisna sholat tekenging talangke omat sing sae kanu janten orang tua, sing sae takdim kanu janten guru supados manfaat barokah. Mudah-mudahan sadayana anu parantos ngadukung program pendidikan Miftahul Jihad, mudah-mudahan sadaya amal saya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Terutama nu parantos ngantunkeun Bapak almarhum Bapak Muiz, ngantunkeun ieu lembaga pendidikan, yakin setiap huruf nu diaoskeun ku santri Miftahul Jihad pahalana ngalir ka almarhum. Amin. Satu huruf 10 kebaikan. Bukan hanya yang membacanya, tapi yang memfasilitasinya pun akan kebagian pahala. Ibu ngawakafkeun Quran, ibu meser Quran ka Cikurubuk ka toko kitab, toko Al-Quran, pasikeun ka santri RTQ, maka setiap huruf nu diaoskeun ku santri Miftahul Jihad, ibu kabagian satu huruf 10 kebaikan. Tingali Quran di dieu tos lalecet, teu aya jilidan, ibu engal enjing meser, lain meser we sayuran. Enjing mengahaja ka Cikurubuk toko kitab Al-Islami meser naon? Quran wakafkeun, teu kedah seueur-seueur 100 ka dieu cekak. Insya Allah. Siap Bu, siap. Siap ngadukung, siap. Aduh, cekap sakitu nu tiasa didugikeun, hapunten anu kasuhun. Mudah-mudahan anu dugikeun sing manfaat, nu saena tina agami, nu lepat tina kaalpaan kabodohan sing abdi. Terakhir nada doa, insyaallah dinten Ahad enjing abdi tampil di TV One di dalam acara Damai Indonesiaku tabu 1. Nyuhun kedua anak kesadayana di setelnya. Tabu 1 siap? Eta ge mun dionang. Matur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.